para mitra anu mulia. Wilujeng kepandanganna tong acara motif dan mimpin pendegrasan. Sanggaya sapara kansa dan berhasil rencana mimpin. Gimana nyata balik di Nusa Kambangan karangan Kideksa. Mimpin yang sasar. Ya, kakak berhasil. Jangan lakukan kenal. Mangga nyangatin etang-etang hiburan panggu berhamana. Jadi kakek, nanggara serantos ke bulan dulu di Nusa Kambangan maka balik ke Lembur Mayang. Bukina ini berhasil di sebat. Lakon balik di Nusa Kambangan. Mangga urang terakhir. Yang buru-buru panggil jembang bihara namun rada ditahan para mitra ku pawadriya. Maksud jeng tujuan pawadriya siun manggana nyun hiji tindakan anu memang para wargi sadaya santena we manehna montong bah bihara. Tapi sabenerna tujuan manggana malain kitu hayang buru-buru panggil tembakat ku hayang gewat maluruh kula wargana da pugus sila diharap. Moa bisa isukan abdi mah hayang buru-buru ka Bandung ayeuna rek maluruh anak jeung pamajikan. Tah kulantaran kitu wayahna moa tiasa sareng. Mangga geura pasian alamat teh Bah Wihara teh di mana? Susuganan Bah Wihara terangkeun kana laratan pun bojo. Ceuk manggana bari namprakeun dampaleun. Kalawan pisabar pisan. Nya teu naon ae kitu make antosan sagedapnya. Pamadria asup ka jero imah teu dilakuin pamajikan anak kaluar. Marina ngeigap baki di isi susubuh jeng cai ente. Pawadria can baka keluar manehna nuliskeun heula alamat Bah Wihara di Bandung. Sanggeus tarapti pawadria nepungan deui manggana. Ngarusu cai manggana sok ngaleuteu lah kadinya. Kabeneran aya sanguketan lumayan tambah lapar teuing. Bisaya gitah da alamat Bah Wihara mah. Moal ka dibikeun lamun manggana can barang dahar mah. Ceuk pawadria. Kituna bari gek diukop kena gelas regot diin. Mang, atuh ditampi ya susubuh teh. Temal manggana bari terus nginum saeuti. Malah saterusna teh dunung nyarita duana nangadalahar sanguketan. Manggana kacida ngerasa sugemana lantaran geus welasan taun teu mangih kitu. Ariina mangih deui atuh meni asa bagja pisan. Da pungudina kaayaan bebas ayeuna mah. Sanggeus beres barang dahar duana naarudud bari ngobrol deui. Pawadria abdi teh sanes teh sono nanging abdi teh hoyong ingat tepang sareng Bah Wihara najan ahina tos rada sonteng ge kapaksa we abdi teh bade mios ayeuna mana tu alamat Bah Wihara teh ceuk manggana bari neuteup manehna bener-bener eubeuh waktu pikeun ngobrol hayang geura geura duat neang kulawargana. Bu, perinyaan hayangna teh nya teu naon mah da kuring ge moal bisa ngahalangan bra diduakeun jeung salametnya. Sarta si gede-gede si gerah hasil dimaksud. Tapi alamat Bah Wihara tak? Wah SN yang nana sebab sisi jalan raya. Jeung teu loba panghalang deui sok ampihan tak? Kumanggana jeung deui keur nambahan ongkos keur jajan tak? Iya bawa kumanggana ulah teu diterima ya iya mah lain ngahinakeun lainnya. Tana si ini ka bungah. Ngilu bungah ti kuring sakura marga. Cik pawandria nyodorkeun kertas jeung duit lamaran tinu lamar. Manggana kag ah. Sawios, Pak. Aduh, tekan dah sawios. Alah, aduh, nuhun sakia ge abdi mah. Nang medi aku jeung dibahanan alamat ge geus pirang-pirang nuhun. Antos mah simpen ya, Pak lah. Da aya kanggo ongkos mah abdi ge gaduh keneh. Salah, Mang. Salah. Sakali salah. Lantaran ieu teh tanda nami rumah. Ti kulawarga kuring.
lain maksud ngahinakeun, lain-lain. Lain nyangka teu boga duit ka mangana, tapi nya mah itung-itung ngajimatan. Sok buru-buru tarima lah. Gimana mah asup gema yeuh lamun ieu duit teu ditarima teh. Kupulihkeun dahar geulah henteu lantaran sanguna can asak. Cek pawadeun. Nyaruhun atuh Pak mugi-mugi we ya artos. Sing gede mangfaatna kanggo abdi katang pisan ku abdi mangga permios Pak. Abdi teh sanes teh sono moal tiasa lami diri. Mugi-mugi kapayuna patepang deui sarta abdi bade ngahajak ka dieu. Jung mangga nanangtung terus sasalaman heula jeung pawadria. Gap ku pawadria ditampanan. Nyari kitu carana mah bara atuh geramian, moga-moga para warga manggana sing buru-buru ka panggih. Mun kada ulah poho ye, lamun geus tepung jeung bahwihara. Bijakeun ka anjeunna isukan kuring jeung isurini atempungannya. Jeung kisaruni tak kitu nya. Para geramian sing salamat, moga-moga hasil anu dimaksud. Cik Pawadria bari ngalima, atuh nuhun pamangga bade didungikeun ka bahwihara. Jawab manggana bari terus turun kana golodong. Pawadria dijajakeun ti kapakarangan geus kitu maleos manggana ini. Ningalkeun Pawadria anu keur colok sigan bayang seubeuh neuteup ka manggana. Sanggeus manggana jauh Pawadria ngarahuh narik napas panjang. Terus ngusap leungit pok ngomong sorangan. Durung datang manggana, manggalingnya dileuwih gagah leuwih sehat jeung tegap. Ulang tilu sakamangan teh teu jiga-jiga urut buangan kawas balik ti paguron we. Gawe-gawe matak mawa kasalametan kasararea hanya kanya biimaina eueuh. Palayong Pawadria ka imahna deui sup asup ka tepas terus ngahuleng ngumbar lamun. Bet inget kana kajadian baheula basa manggana tas mateni buratia. Pawadria miuleng ngalamuna harita. Panon poe geus lingsir ngulon malah para mitra katempona siganu tereso. Lantaran di pagunungan masa ponok kapote poe teh. Manuk-manuk krecet bisarada angin gunung ngahilir daun erih ting arulang sigan gugupai. Dina kaayaan kitu manggana nurungtu dudun murung-murung rusuk. Tinggalkin lemur moyan tujuan reka Badung bakal mapai laratan anak pemajikanan. Aina hate manggana rada regreg numulisan. Lantaran geus aya uburuan. Geus buga jug-jugeun pikeun maluruh ayana kula warga. Manehanana sok sana jancan aya kelemeng-kelemeng. Tapi gede harapan da bakal bisa tatanya ka bahwihara. Jodoh teuing imah. Tejauh tina sangkaan akang pasti maneh teh moal betah cicing di lembur. Yaku akang geus ka sawang tapi muga-muga we anjeun teh pinangi jeung kabagjaan da teu boga tujuan goreng. Bari lampang manggana ngupat ka bi imah ari sukuna kawas nu taya kacape. Terus nurungtung mudun da puguh jalan teh ti mimiti bijieu ti lembur teh mudun. Muki jauh bukin runtuh munggus beak pasir eta kakara rada datar. Teka caturkan di jalan serong ke jalan gede. Mudiliwatan ku mobil, manggana ngajanteng di sisi jalan. Manehna geus hayang gerak lumpak. Hatena menigregetin mobil asali lapisan, gerung ayam mobil. Kabeneran kosong terus ku manggana dipegat, reg mobil eureuh. Sanggeus manggana naik mobil maju deui meni nyemprung tarik pisan. Manju buron jigarek mudang panon poe nubis menopong. Tuna heula kaayaan mangganan ke aya di perjalanan aina urang malikan deui ka tukang. Nyaritakeun di imah Nyisariti harita teh paso sore kira wanci liwat magrib. Imah jeung Nyisariti keur ngarobrol duaan di tepas. Bari nyanghareupan kue jeung cai teh panas. Katempona estu senang pisan da puguh sagala loba jeung sagala aya. Moal aya kakurangan. Tapi kitu natengan lahir namun kuda bandit dan batin namanya Sariti can ngerasa tentram. Nyai mate can menah cicing lantaran inget poe ka aki wanara. Narek iraha canaka dieuna canage sasadiaan atawa acan hidup teh kade bising poho. Lahir namun bakar rugi. Bimai ngamimitian nyarita diuk nangisan saeutik. Cik itu menabdi mah maafi datang nanti isukan sabab meninggalan kuah isuka masa minggu meski geus kan mah ulah salempang mana geus laporan ka Kang Indra sarta anjeunna geus sanggupeun pikeun ngintip aki wanara malah bakal ka dieu milu ngariung namun aki wanara jeung sapril geus datang tak kitu jang dina mah memang ngalihat teh mah abdi geus teu ngeunah nya
bisi gagal atau bisi akiwana radatan, abdi dina lain makuna. Jawab di Sariti tetap diuk nanti roba. Malah kawas anu balawul menepi pikiran tiberang keneh tidak tenang. Rupa-rupa kejadian bis kaliwat asa naremungan baik. Ih, nyasukur ari geus paheut pasini mah. Piraku jang hinerak nyalir onaman madanya nama geus ahlina. Geus apal kana sifat-sifat jalma jaraha. Muga-muga we singkat tewa kaki wanara teh. Ari nya mah jalma bener. Tapi ari nini kana tata cara carita nama. Memang rada nyurigakeun aki-aki teh ditambah diku kalakuan anu tumata karesep hariwang mah teh. Mulai ngusap bunyit kawas mengarah salawang bisi ayah di kejadian itu di pihak. Jepka yang nyarita nyisariti jembi ima jarempe duana nengah lulam baring umar launan. Masing-masing antir sawangan kanu anggang kawas mujara rauh paninin hari kajan di luar muki poe. Ahari tate para mitra langit meni angke datu kanal teing megana hidung mega hidung nate. Ayah kena bentang muka tempuk, jendela lampu pakarangan harungan mempun. Hari nusa budurin imah mengebrak cara. Wanci isa geskaliwat tapi nyisariti jengbi imah-imah si kena nariuk wanana cantarung. Tara sore-sore-sore, kok sore-sore-sore-sore. Pemoti saprak ayah kan jadi rumah tak kumpul. Tara sore-sore-sore, minak ayah kipote, surah bangkung di sawah kadengi menireal. Pas langjeng sore jangkri. Di jalan surah mobil menitinggar lu. Satu tugas rada puting teh masih keneh rame baik. Nina kayaan gitu pada muka. Di sisi jalan naik hijila laki ukur lumpang gawe napalah hak polohok segala ditempuan. Malah sakapun sok ngaliuk di kanggus miliwatan. Sakapun marangan. Terus muka pin kertas nulisya cekal berdis kucel. Koreng manggana etaten bus ayah di daerah eta. Serta gesedikit pisan ka imah nisari. Masalah pasti di dia tempat nada ainge. Apa ke nengah di daerah Bandung? Apaan bagel ma pamulinan Bandung kecil? Kebelah wetana nang ayah kena di daun gitu. Cik Margana lari terus lempang di lalaun. Anon tulai darat reret mukuan bawangunan menjajar sisi jalan. Di tebeh hidup. Kulila serongkahan ku imah nisari ku terang mengadak ibu. Antaran kawetana umur di warung bawangun. Nangkur ayah warung anugus pupuk kaya dininya rada tiisi muka dengi nangkur sorang mobil baik puting salam beratari ngajal maklumah ngajal jalan nalabar puting kaya sini nama imah bahwi harata sebab aku rujung alamati pabadaria tak warung naita sawah na itu pabrik na itu jalan na oyu wah masalah ditang itu iya imah. Maha kajerona namua disambut sopan gitu lantaran geus puting ye teh. Tangtu bah wihara geus sare jeung deui kumaha aluk-suluk salam. Pan kana panto teh jauh pekarangan di pagar ku beusi panto dikunci. Duh kumaha ye. Cek manggana bari baju lalaunan terus nempo kunci pekarangan wijeun tina beusi. Sarta katempo dikunci atuh meni bingungan manggana teh. Eta pantongan ukur diusapan. Waduh, gagayu. Eta pawadrian kitu teh mah melihara rese rek mere alamat. Kalah ngajak ngopi heula jadi murid teuing ka dieuna. Mun ti dituna beurang keneh mun paling telat ke magrib datang ka dieu. Hari ayeuna geus peuting pisan ye, tapi ah da wae wihara mah urang kampung asana. Tangtu rada ngamaklum ka aing keun bae rek maksa wae asu. Sabab eueuh di waktu angku. Tapi piraku ikut luncat kana pagar wanaman. Mamun aing lewak aing disangkal garong ge. Sabab nganjel mah teu bener nu sok kaluncatan pagar mah. Ah, rek ditakolan we ku batu susugana nu duga imahna ngadengeun. Nyarita kituna teh manggana bari kukurilingan neangan batu nu meujeuh. Reh mangi sagede peureup atuh gubat dicokot carita teh paramiter. Trang, trang, trang dipakena kolan panto beusi. Terus terang-terang kolen terang ya kolen. Sama terang-terang kolen terang si Lono payah nulutan ini. Atuh sorana meriasa tarik lalaunan ge. Lantaran dina kaayan peuting anu sepi jempling. Kaca turkeun di jero imah barang ngadenge aing na kolan pager teh. Duanenan caruringa nyisariti olohok bari ngalaper. Sakedapan mah para mitra. Colohok bae bari ngadedengekeun sora beusi nu ditakolan.
Makinilah bukit hari lantaran cek itungan manggana misi teka dengan kuperi bumi atawa rewasin nyisariti. Thank you.
harita para mitra sadaya tuluy nyarita. Mak, ayo nakulan pagar, mak, kudu kumahanya. Makanya gak sepeuting, kumangun eta teh garong, sieun mak abdi mak. Cek nyisariti bari neuteu. Beungeut katara rada pias bakat puleuwas. Ulah bungguk Nyai, pirak aya garong kikituan paling ge. Ngabunguhan garong meuning ge toong tina kaca, sidikeun heula si yakin. Isi SMA itu bisa asuh papan-papan karangan dari kunci ku emak tadi. Jawab Bimai katempona bangun tenang. Aduh, hari nempo inungna tenang manyisari tiga kabawakin tenang. Yang mana cing orang tahu hilangnya? Jung nyisari tinangkung terus ngetayep kana hordeng. Tuli disingkapkan malah Bimai gemilu noong. Breh di jalan ayam nangkung haripun pantu pakarangan. Marina koran pager renghap nyisari tinarik napas payah. Cek namun tadunya emak, teknya maka urang atau maka maha. Itu mah puting-puting teing, lepungan, lepungan ulak, mak. Nyisari tibingan aribi imai kalangah ulang. Marina mikir asak pisan sedengken hordeng tadi disingkamkan. Kebanggana katempoti jalan dapungu tadi gemolokok we kadinya. Nyis nyarinya. Gentas hati Manggana bari terus ngalungkeun batu. Jep teka dengan ayah sora, Manggana geus bisa neguh yang pribumi geus ngadengin. Isi tamu jauh Nyai leuwih ada tepungan meh heula ada cekerasan mama boga. Moal boga niat jahat nu kitu mah. Kantuna ge aya steknya mah. Ari nu jahat mah tangtu bari bisa ngaluncatan pagar. Tak itu ayeuna mah Nyai wani tepungan atawa henteu. Nyai ngarasa gede hati. Najan curiga jeng loba pekapaur tetap boga keyakinan. Yenu aya di luar teh lain jelema jahat. Siga na bae mungguh bati mah geus kontak antara Bi Imai jeung Manggana. Ngan teu bisa diteguh ucapan bunga yakin teh. Emang percanten ka mamanga bae atuh mah. Jalma nu bade di tepangan mah ku abdi. Mun jalma teh bade tepangan ku abdi doakeun mah ngarasa salametnya. Nyisariti ge dumadakan gede wawani. Wanita luar sorangan ti imah dina kaayaan kitu. Mangkaning pakarangan imah telega ti panto kalawang pakarangan teh nyam. Nyaku mandi doakeun jeung ngaran tepungan tanya singkali ti ku Nyai ulah maka dibawa ka dieu lamun can yakin mah tanya heula we maksudna. Mama mah nyarita kituna teh Nyisariti bari muka panto terus kaluar kalayan ati atuh. Jajantung memang rada ratung tapi hate panasaran. Bimai ngajajapkeun ku paneuteuk hatena ting sareula. Ari Manggana barang nempo panto. Muka teh meuni ngarenghap bangun anu meluhina. Panon molohok ka hiji awewe nu mora kene. Neuteup ka Nyisariti nu memang keur meujeuh nepi ka resepeun. Da kunu canya huma moal disangka randa anyar tangtu disangka parawan cekekan kene. Nah, asal datang debudak awewe gening kamana ribah wihara gisar ya tawa mungin keluar gitu. Pisan miwaha keluar dina peuting ngeunakeun budak wamuna anu jahat ya. Manggana ngupat dina hatena ari panon molohok ka Nyisariti. Ukur lempang bangun salse padahal hatena wa Nyisariti teh meni peo. Sok sieun eta jalma teh. Naon teh nyeun tindakan anu teu dipiharep. Semah bisi jalma nu jahat. Beuki deukeut Nyisariti beuki ngeleper tapi tetap maju lalaunan. Malah akhirna mah tepi ka Manggana. Nanti wani deukeut samemeh Nyisariti tumanya pok Manggana nanya miheulaan nyarita. Milu jeung wengi enen hapunten mangga ganggu. Jalaran aya kapergian nu kalintang pentingna sumun ieu teh. Tapi mamang teh bade kasaha. Nyisariti rada gugup tapi kawanina mah mimiti timbul. Lantaran nempo Manggana anu bageus sumun bade ka abah wihara mang denen. Tapi bumina teh leres di dieu neh. Ngapunten mang teh kumawantuna tamu wengi margi. Tamu tinu tebih sakali deui hapunten neh. Manggana sasan. Bade ka abah wihara dupi maksana. Sareng dupi di mana mamang teh kami teh. Nyisariti rada reuwas tapi parasaran panon molohok ka Manggana. Leres den mang teh bade ka abah wihara dupi kawit mah mang teh di kampung di pagunungan. Mane aya prayogi ka anjeunna? Nyaho Manggana rada asa-asa. Manehna can wani nyebutkeun ngaran jeung teu wani nyebutkeun panumuka. Lantaran ngarasa asa-asa keneh.
Daru masa cek pamikir manggana tangtu manehna ngarasa era jeung hariwa. Oh kitu nanging kumaha atunya ngagibah bihara mah teu aya di dieu tos teu aya di dieu sumuhun. Mun aya bumi nama ieu leres namung manggana mah bihara mah tos teu aya di dieu. Nyisariti kawas nu gugu. Manehna ngarasa curiga arektus terang yen bahwihara geus maot ngarasa melang. Bisi eta jalma boga niat jahat mangkaning diimah eueuh lalaki. Uluh, dah ka mana bahwihara teh nen? Ari nen sahana saputrana bahwihara cenah pisah derekna. Punten mang teh, tumaros nen. Pasihan waktos we, no. Nen tumaros mang teh margi aya kaperjogian nu kalintang pentingna sumuh dieu teh. Sareng hatur uninga pun mang teh teu gaduh maksud awun. Hayung nepangan bahwihara teh sanes bade niat jahat nanging aya maksud sae. Mugi sing percanten we, Nen. Manggana meninggal ngis bakat ku panasaran. Hayang nepungan ka bahwihara pikirna geus salempang bisi nyariti teu narima tamu nu dina wanci kitu. Pami kitu mamangga atuh kalebet heula mang supados salase ngobrolna mangga di lebet. Jawab nyariti terus muka konci berai panto pakarangan muka. Sup manggana asup bari moyongkon bangun ajri teu wani cucungah ka pribumi. Mana mang urang kalebet? Aduh hatur nuhun Nen. Mana lagi mang? Hatur nuhun Nen. Jawab manggana sopan. Gek biu kalayan ati-ati. Tingkah laku nak itu teti lesot tina panalingaan bi imang. Muti tadi nempokin bari colohok semu kaget. Lantaran kana dadegan jeung kana sorana apal pisan. Kulantaran panasaran pok diimai miheulaan nyarita panuna moloko ka manggana. Ieu teh saha nya? Jenengan teh ganda tanah pisanes punten we abdi kumawantun. Margi asa-asa ka salira abdi teh. Gebeg manggana ngarenyag. Terus cengkatret kabi imai nukir molohok nitip manggana. Trip dua panon bantrok terawak manggana ngageter bakat kubunga. Lantaran mua pangling najan buuk bimai geserayan bodasan ge tekaling lapda apal pisan. Mai? Imai? Ya teh imai nuhun teuing imai. Ya teh akang bere pisan. Bener pisan akang salaki imai. Manggana teh kuat nahan kasono jung nangtung terus muruk kabi imai nukir calawa. Kanggana, Kanggana bagaya, Kang. Gabrung Bimai ngarangkul ka Manggana. Sarua pramitra teng dangarat ngarasa pangli. Moa poho, kana rupa salaki. Najan aya welasna taun tepung oge. Tetep inget tetep apal jeung moa kasamaran. Kitu di Manggana teu samar teu asa-asa eta teh pamajikanan. Atuh pramitra, geus teu bisa ditahan deui. Buanana poho kana kaera sirih rangkul nyacapkeun ka sono bari sirih hujanan ku Cipanun. Cipanun nunandakeun bunga campur sedih jeung kagagas. Duh imai bagia teuing imai. Ya akang geus datang, akang bebas tina bah maluhu beurat, hampura akang teu imai. Akang rumasa geus loba kasalahan ka imai. Sakalini hampura akang. Hampura geus ninggalkeun kawajiban geus ngamomorehkeun ka imai. Manggana lumengis manehna rumasa geus nyieun kasalahan ka pamajikanan. Lantaran geus nyieun tindakan salah jeung kasar. Nu akhirna jadi papisah jeung pamajikan. Harita teh para mitra sadaya manehna teu bisa ngajaring ngaping anu jadi pamajikan. Teu bisa miara jeung ngemere balanya. Tapi harita bi imai teu ngajawab minangka jawabanna teh. Nyegruk cirik beuki tarik Cipanun juuh pisan. Kasono para mitra jeung sagarupa perasaan geus dikumpulkeun welasna taun poe eta kabeh dibudalkeun. Tungtung nawah Manggana ge teu loba carita nyegruk ceurik kabawakeun ku Bi Imai Cipanunah juuh pisan. Ari Nyi Sariti barang nempo anu silih rangkul meni coroho komo ari nempo duaan. Silih hujanan ku Cipanun manehna kaget pacampur jeung heran. Tapi teu bisa neguh da kakara dina kekecapan. Dakatara dina kekecapan Manggana. Atuh hiung manehna kabawakeun ceurik kerawah riwih bari neuteupkeun duaan. Hatena tagibur teu puguh rasa.
jajantung ratu muni rongka bunga pacampur jeng sedih. Nasohela.
Nyana manggana sadar deui kana dirina. Nyerita pegat-pegat bari ngusapan di imah. Mai geus ulah kajongjonan teuing. Najan bunga urang ge kudu bisa nyengker, kudu inget kana kaayaan. Ari anak urang ka mana wae geus gede kumaha budak teh na salamet atawa kumaha. Akang geus sono ka anak salila welasan taun nganukur ka cipta dina sawangan. Akang melang jeung hariwang bisi anak meunang kumaha. Di mana ayeuna imah cing atuh geura tepungkeun jeung akang da sono lain ka imah bae akang teh. Inget wae kanu jadi anak teh. Mangkana geus teu sabar hayang geura tepung jeung anakna cik sangkaan manggana bi imah teh. Keur digawe di hiji gedong ari nyariti teh disangka dununganna. Matak teu pati bebas nyacapkeun ka sono dan ngahargaan kanu boga imah. Bisi goreng temah dan sakanya humangga nama eta imah teh nubah wihara. Bunga jawab lain bi imah harita da kadengieun ku nyariti. Nyariti nyarita di barung kuceuri. Bapak, ya abdi pak, abdi teh putra bapak. Gabung nyariti ngarontok ka bapana terus nyuuh. Kana lahunan manggana hiung cirik bekitari. Kabungah nubuda mangrupa cipanon letah mah paramita. Siga nu teu sanggupeun ngedalkeun bakat ku banget kabunga. Ari manggana meninga gurubu greuwaseun panon colohok kanu keur nyuuh dina lahuna. Mae, nya bener ieu teh anak urang. Bener Kang, ieu teh Nyi Sariti teh ayeuna mah geus sagede kieu geuning teh atuh geura aku. Geura bagiakeun, geura tarima ku kabunga. Karunya budak teh Kang Gana unggal poe sok nanyakeun lain jadi bapa tak ieu anak urang teh Kang nyai gelis anak ieu anak bapa bagea anak ieu bapa ieu teh bapa gelis bagea anak ieu anak bapa hampura bapa teh mangga ngaburing ngaburing kabungahna di baturan kujuhna Cipanon teuing kene mangih kasedih Cipanon tarajuuh kitu tapi ari mangih kabungah masih gana teh. Cipanon jadi saksi itu bisa ditahan-tahan bari jilbae menit aya saatna. Bapak, ya abdi pak, duha pun tenam di parantos kumawantun ka bapak. Ampun pak abdi teh dosa, teu sopan sareng kirang hormat kanu janten bapak. Dihampura pisan anak inggris. Nuhun, ai hidup salamat mah hidup sehat pisan katempona, hidup bangun seuneu. Bunga bapak teh geus. Disangka mah hidup teh bakal katalangsara sababa bagi ge rumasa. Ka anak teh teu nurus, teu maraban, teu maekean malah teu nyaho-nyaho acan kana nasibna. Ari ayeuna meni geus gede tur sehat, bungah bapa teh geulis nuhun, nyai nuhun syukur. Ari hidup salamat mah geura cengkat anak inyu urang ngobrol jeung bapa urang. Siliguar pangalaman bapa teh panasaran. Bapak, ari abdi dihapunten masa wangsulna abdi oge. Ngahapunten pisan kana rupi kalepatan bapak. Nu tadi disebatkeun ku bapak. Abdi ngartos sarta terang kana sababna. Abdi moal ngalepatkeun bapak. Duh, bingah pak, margi ngawitna mah. Tos ipis harepan moal patepang deui sareng bapak. Cek Nyisariti bari cengkat lalawan. Terus nyusutan Cipanon bi imai ngarahuh narik napas. Bet asa lugina hate bang balu hate anu dikemu welasan taun teh harita ngadak-ngadak busna kabungah jadi gantina harja anu taya papadana komo ari nempo anakna nu gumbira mah hate bi imah leuwih gumbira pok manehna milu nyarita kanggana kuring teh bungah nu taya papadana ku datangna akang ka dieu kuring teh teu ngimpi-ngimpi aca daya tanah ti kamarina atuh ari mun mangih kaayaan kieu mah. Meni asa dina pangimpian datu disangkati tadina horeng terek patepung jeung akang. Sok atuh geura suka bungah kang kuring rek nyokot heula cai teh. Datang tumeureun hanaan akang teh. Jung bi mainang tung tapi pok Nyisariti nyarita. Manehna ngarasa leuwih wajib nyuguhan bapana. Ma, ngawe li ngising raos-raos mah sabios nyagikeun cai mah ku abdi. Mangasing jongjone mah abdi hoyong babakti kanu janten bapa. Abdi sono jeng bunga keneh ku abdi mak mak ngadamal cai mak gitu nabari terus nangtung tului ngaleos ka tukang bi imai bunga bagja akang demai tersangka sacongo buuh gening akang tebet bisa tepung di dia dan tadi mak akang teges ponok pengharapan lantaran imai jeng sinyai uwa di lemur moya disangka ku akang mapaling gancang ya kudumi akang waktu sabulan pikeneangan imai
Tapi geus kersana Gusti Allah mah teu kungsi dua poe urang geus bisa tepung. Paingan akang teh. Teu betah cicing di lembur moyan da meureun da kuru-buru-buru ka dieu ngara tepung jeung kulawarga. Cek Manggana bari neuteup ka Bimah. Nu katempona geus beda jeung bareto ari rupa mah teu beda. Ayeuna mah beda awakna bersih jeung lincing. Rungeut ciga cahayaan pakaian gining jeung katempona jiga nu senang Bi Imah ipok nempas. Kuring teh teu bae teleh ku bungah kan sabab geus teu aya harepan tadina mah. Lantaran geus lila eueuh beja-bejana acan tapi ayeuna ngadak-ngadak datang atuh muni asa manggih mutiara nu leungit. Mungkin Kang Ganda urang teh geus bisa riungung kurung deui. Koreng teh agung ari kakawasaan Allah najan kuring incah ti lembur moyan. Teburung kapangih ku Kang Ganda. Iraha ti lembur moyan teh ka? Jeung iraha mimiti bebas teh? Bi Imah bangun panasaran. Hayang nyaho kana lalakon salakina. Samemeh Mang Ganda ngajawab, Nyi Sariti datang deui. Mawa baki nu gede eusina cikopi. Cikopi susu ditambah ku kadaharan rupa-rupa. Nu aya dikaluarkeun harita bakat ku bungah jeung hayang ngahormat kanu jadi bapa. Mang Ganda meni colohok manehna teu percaya. Kana tetempuanana malah matimu rupa-rupa pertanyaan dina hatena. Ari Nyi Sariti kalayan ati-ati nuna susubu. Dina meja nu geus beres sakabeh balik deui ka tukang nu nabaki. Sok haleuteung lah Kang Ganda di dieu mah teu kudu asa-asa sabab di imah sorangan. Imah anak sarua jeung imah urang. Cik Bi Imah bari ngadeukeutan cai kopi ka Mang Ganda. Nyamai. Mang Ganda semu gugup keur kitu jawab Nyi Sariti nyamperkeun geus nyuk bangun tuluy. Sok dileueut patuang Mang Kewe atawa sahase nuju dihaneutkeun heula sanguna. Tos tarius deui Pak ayeuna mah. Ieu weh heula nu ayanya. Cik Nyi Sariti bari neuteup ka Mang Ganda. Sedengkeun Mang Ganda kalah kabuki bingung bae manehna inget ka bahwihara tapi can waka bisa tatanya poka ngajawab bari unggul. Mangga nyaikeun urang tarimakeun ku bapa. Nuhun atuh meni sagala aya susubuh teh. Bapa teh bagja meni asa jadi raja. Kakara kaluar ti buangan geus manggih kasanangan nu kacida gedena. Yu atuh urang barang dahar babarengan nyai. Mang Ganda asa teu puguh rasa lantaran hatena dipinuhan ku rupa-rupa pertanyaan. Ucan kajawab tapi pikeun ngabungahkeun jadi anak kop kana cikopi terus diinum saeutik. Tetela nikmat pisan. Malah Bi Imah jeung Nyi Sariti ge milu ngaropi. Atuh bungah karasana meni asa lugina hate. Imah kitu deui nyai. Bapa teh meni asa dina pangimpian ieu teh. Loba nu teu kaharti jeung loba nu matak panasaran. Samemeh bapa ngadongengkeun lalakon ka halaman ku bapa, cing bapa bejaan heula. Kumaha ieu teh nu sabenerna naon sababna Imah jeung si Nyai aya di dieu? Apan sakanyaho bapa manutkeun beja ti pawadria? Ieu teh bumina bahwihara, tapi nari eusina bet Imah jeung si Nyai. Nah kamana ari bahwihara? Jeung dinaon hubunganana jeung Imah? Geuning bet araya di dieu, ieu teh mata kaget pikeun bapa mah. Matak panasaran jeung matak heran, malah mah terus terang bapa teh ngarasa cangcaya. Loba kapaur jeung kahariwang. Tah kulantaran kitu supaya bapa leuwih tenang hate, cik atuh caritakeun lalakona. Lantaran lamun canyaho kana jujutana mah bapa teh, moal ngeunah nginum, moal nikmat barang dahar lain teu apa. Lain teu hayang narimakeun kana susubuh nu sakirobana. Tapi hayang nyaho heula kana lalakon anu sabenerna. Tah kitu maksud bapa teh mah, kitu deui ka hidep geulis. Cek Mang Ganda ngareret ka Bi Imah terus neuteup ka anakna. Mang Ganda memang can teteg hatena. Can ngarasa sugama pisak rasa gemrengna. Lantaran Bi Imah jeung Nyi Sariti lantaran dina hate loba keneh kapanasaran. Loba keneh pertanyaan can kajawab. Bi Imah jeung Nyi Sariti silih reret duanana ngarti kana caritaan Mang Ganda. Datang tu Mang Ganda baka cangcaya sarta baka nimulkeun kacurigaan narita teh para mitra sadaya. Waktosna seueuh. Dugi ka dieu heula carios nyambung juluna balik ti Nusa Kambangan. Mangga tu para mitra sapunya repegat simpai paturai atuh panggeui wilujeng kantun bae ka sadayana.
Thank you.